jadi pedagang. Kalau sholatnya digampang-gampang, mentang-mentang dagangnya mahir, sholatnya di akhir-akhir. Repotnya menjadi supir, kalau sholatnya di akhir-akhir, mentang-mentang banyak penumpang, sholatnya digampang-gampang. Ibu geges semua makabe ditinggalkan dunia mah harta namun rek dibawa maut kecuali satu deui nu bakal dibawa maut ku urang iwati amal urang dan nu mautna oge urang sanes oleh. Nah ari ibu keur ngaji kena-kena ayeuna geus kamukah puluhan kali disebut haji kakarek ngaliuk teu disebut haji mahal cenah kamu kate 40 juta. Aing mah disebut ojo teu ngaliuk teh ojo hajah ieu teh bedul. Ibu Gusti kana boga geulang hiji bari ngakukur 2 gram aya we gagaro deukeut eting ngeuleuh. Da aya nu kitu teh aya. Segala diomel ini karena pengajian bulu dan milu udunan hantu ari snack hayang 2 gram. Da aya nu kitu teh aya. Aya tuh jalmi lagi di tukang dilipen mah ceuk. Jalma korete meregehe hare semere hayangna sambung para besti-besti lah ojek kita baru gak besti. Komo anu wanita sosialita mah aduh unggal poe mimu teh sengam jeung si besti. Aduh mau dipamer kasih besti boga kongkorong teu sakara-kara maot mati heula salaki kawin deui kasih besti eta nyamper senam. Mas kawin kongkorong na na odo belake men. Kasihannya cowok. Rungkat besti hiruk kitu mah. Iya teh bingung ibu abdi tati ngadeg kirang pede sabab abdina pendek buun tapi wios dari nu pendek masuk seureut kelebihan naon kelebihan nu pendek pinter sabab nu pendek mah otak sareng hate caket sajengkal. Mata Presiden Habibie jantan presiden tapi orangnya pendek tapi pinter balas pinter jadi presiden dan hanya kal salirana pendek. Matak ibu ge kedah gaduh cita-cita jeung kahoyong gaduh anak teh anu nu soleh anu pendek. Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Sadayana auskunula surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Berkah surah Fatihah nu diaoskeun nembe wabil khusus didugikeun kanggo almarhum almarhumah Ibu Ramana Mama Haji Dais. Mudah-mudahan mantenaku Allah ditempatkan di taman surga na Allah. Kanggo Mama Haji Dais pribadi selaku janda tapi luar biasa, mampu berdiri di atas kaki sendiri sampai ke anjeuna tos tiasa ngadirikeun travel BMW Dais Mandiri Wisata.
Berkah Fatihah nu nembe, mudah-mudahan travel DMW semakin jaya, semakin berkah. Jamaah nasing semakin seueur. Anu parantos ngiring umroh ka DMW, mudah-mudahan mabrur makbul ditampi ku Allah umrohna. Abdi nyuhunkeun doa tina berkah Fatihah nu nembe kanggo pun biang anu nuju kirang sehat. Tos genep sasih pun biang ku Allah dipasihan panyawat, pasihan panyawat stroke. Tos genep sasih teu kiat ngaulang santri. Mudah-mudahan Allah masihan keajaiban deui pun biang ku Allah diangkat panyawatna digentos diku sehat sapertos bihara-bihari deui. Oke nembe karsan nyuhunkeun berkah Fatihahna deui. Setiap orang yang sudah memberikan kebaikan, berjuang dengan tulus ikhlas, khusus kanggo lembaga simkuring pendidikan Pondok Pesantren Al Abror di daerah Kampung Neglasari, Desa Cijulang, Kecamatan Cineam, Kabupaten Tasikmalaya, yang berdiri dari tahun 78. Pun biang pun bapak nu ngadirikeun pasantren sekarang karena pun biang pun bapak tos sepuh diteraskeun perjuangan pun biang pun bapak teh kupala putrana, termasuk abdi nupang ageungna nu ngiring berjuang janten menteri luar negeri kamu ngamajengkeun pasantren. Nembe nampi sodakoh jariah tikersana Neng Hajah Jahra Nur Amirah, orang Kabupaten Garut, luar biasa tanpa dipinta, tanpa saya meminta. Anjeunna masihan sodakoh jariah kanggo sarana kamajengan Pondok Pesantren simkuring anu didirikeun ku pun bapak karsan nuju ngadamel bentengan kanggo jalan ka aula asrama santri putri, kanggo ka aula tempat kelas sareng tempat ayeuna berjamaah istri. Alhamdulillah kanggo ngadamel jalur suci janten upami santri kada ka lokasi eta teh ka ruang eta teh teu kantos ngamosenal. Alhamdulillah mantena masihan sumbangan jariah sedekah jariah Neng Jahra Nur Amirah, mudah-mudahan mantena ku Allah segala rupi pamaksadanana sing dikabul diijabah ku ngalangkungan sedekah jariah kanggo lembaga pendidikan Pondok Pesantren simkuring nu didirikeun ku pun bapak. Mudah-mudahan jamaah nu hadir di dieu nu nuju ngaos oge sing disehatkeun ku Allah, dipanjangkeun yuswana barokah ngaos. Anu nuju nyarepeng HP mudah-mudahan HP sing aya kuotaan. Nu keur galau mudah-mudahan galau ibu diganti galonya dengan bahagia seketika oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bu Haji Dais kulawargi mudah-mudahan pala putra putu mantuna sing disehatkeun dipanjangkeun yuswana ku Allah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih kirang kompak, kirang semangat, apalagi nu dilebet jika nuker laloba pikiran. Duka hoyong naon eta teh. Mung hapunten ibunya upami nuju ngawas mah komo ibu-ibu karena di rumah itu banyak kerjaan. Keur ngaji mah ulah di pikiran. Keur ngaji mah tong ngalamun tong ngahuleng fokus urang ngaji, bahkan diutamikeun keur ngaji istri kudu loba sedekah. Eling kakar gegek nyaku mah cewek lah daripada ibu hese ngajawab era bisi salah dina tikorok ngagenok mending bekaskeun bisi setruk bade leres bade henteu pedewe dai jalmi mah bodoh teh kudu bodoh alewoh ulah bodoh katoto. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sakali deui assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haji Sulam di imah Ceiroh nu ngajawab salam ibu-ibu nu hadir ngaos sing tiasa angkat haji jeung umroh ka DMW. Amin. Hapunten ibu amin tarik hoyong tarik teu cekap ku kitu ari ka Mekah mah.
Sanajan ibu amin tarik bedas sora balas sayang ke Mekah punten bu daftar mah henteu tapi moal bisa ke Mekah da can daftar. Berarti lamun ibu hoyong tiasa dugi ka Mekah, ibu tiasa dugi ka Madinah, syariatku ngadoa Allahumma balik di Makkatal Mukarramah wa ila Madinatil Munawwarah, tapi teu cukup ku doa, ibu bisa ka Mekah syaratna butuh dukungan ti salaki. Sok cobian ibu nabung terus-terusan, duit geus ngagunung, artos geus kumpul, tapi salaki teu ngadukung da moal ini tidit. Leres Haji Sulam di imah ce Isah nu ngajawab salam sing laleungit kasusah. Iya robbal Haji Sulam di imah ce Nunung nu ngajawab salam sing dijauhkeun tina kabingung. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Al-ayat sadaqallahul adim wallahu a'lam bimuradih. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al-hadis sadaqallahul adim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sadayana kalimat syukur nu terakhir bacakeun ku ibu jeung ku bapak bisi aya lalaki nu ngaos ayeuna, bahkan ieu aya hiji nangtung digigireun keur ngamera. Hapunten bapak upami moto abdi teu geng ti sisi bisi penyon abdina di dieu ti payun tah didinya di tengah nyelap jeung rana. Sadayana bacakeun syukur kalimat ayeuna ku ibu jeung ku bapa. Sabab urang terlepas di alam dunia itu bade bahagia, bade senang, bade susah, bade sengsara. Itu karena Allah yang mengatur semuanya. Bacakeun kalimat syukurna alhamdulillah. Nu di tengah katawis kapanasan hapunten teteh bisi berubah nami nu tadina Siti Maesaro jadi Siti Moesirah. Nu tadina ece Siti Maimunah jadi Siti Moe maneh. Keun be diiuhan hakikatna ku Allah, syariatna ditendaan ku Bu Haji, ibu kapanasan ku matahari, sakek syariatna ku Bu Haji ayeuna teu kasaungan. Hakikatna mah apapun yang terjadi itu adalah kehendak Gusti Allah. Makana tetaplah bersyukur kepadanya. Bacakan alhamdulillah, sing kompak alhamdulillah. Makana ibu abdi bade naros ka jamaah, ari ibu ka dieu ridho henteu? Dipaksa ku ibu Haji Dais, dipasian acis ku Bu Haji Dais, diangkatkan umroh gratis ku Bu Haji Dais. Ternyata jamaah punten teteh bade mapaikeun sorban ngingwa kake ku abdi dipandu sambil sholawatan nya. Pohon kayak dipandu sambil sholawatan liren we heula teteh nu cantik nu gareulis mangga engke we pandos teu ngawagel urang sambil ke muhasabah terakhir dipungkas ayeuna satajar muhasabah ku gelar soroban. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Makana hayu ubuh sama-sama Bapak urang tujuan karena Allah di dalam ati taya kajabi dina dinten ayeuna urang bade ngaji tolabul ilmi nu diayakeun ku Ibu Haji Dais. Syukuran ka Allah urang sanajan ngongkos nyalira berkorban nyalira ibu taya nu muruhan ka dieu ayeuna, tapi Allah yakin anu bakal muruhan ka ibu jeung ka bapa nu angkat ngaji. Luar biasa pahala ti Allah, luar biasa buruh ti Allah, lain ngukur duit, lain ngukur dunia jeung harta. Setiap langkah kaki ayunan tangan ibu angkat kana pangajian, dosa ku Allah tadi getos dihampura. Amin. Alhamdulillah. Makanya yakin jamaah tong boro-boro ibu abdi oge sami nu keur nyenclek di payun ibu ieu teh gaduh dosa. Leres ageng jeung alit gede jeung leutik na dosa telepas eta mah kumaha nu migawe dosana. Ngan pastina awewe mah panggede-gedena dosa. Kunaon awewe gede dosa? Sabab awewe sok gede hilap aja sanes itu. Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim. Da ieu nu make seragam ieu. Mohon bun, nu dipayun abdi teh di sangarepan kudu garede hitut. Abdi momonya seulan moal protes, kunaon ibu ngajawab gede hitut, pang ngajawab kitu berarti ibu teh rumasa eta teh. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sok sadayana bacakeun kalimat syukurna dengan bacaan kalimat alhamdulillah. Lahir Nabi Musa Jati ngajadi sajarah anu abadi, diperingati di pusti-pusti ku jalmi-jalmi terutami ku Ibu Haji Dais sakulawargi dina ieu wanci anjeunna ngayakeun tolabul ilmi ku jalan peringatan Maulid. Sok bantuan nyora Ibi siap? Biasana dina meja di panggung sok aya cai, tapi ieu mah teu aya cai, bujang-bujang teuing cai kopi cai keheula ulah waka protes keheula. Ada boro-boro atuh dah hidang si bapak ieu ti tadi halau hayo we kana ngamera abdi lain mawa cai. Tapi yos teuing ibu-ibu bapak-bapak kadang wargi abdi calik di payun sadayana sanajan teu aya nu masihan cai, nu penting urang tujuan sami angkat di bumi bade tolabul bantuan nyora ibi ku jalan cinta ka Nabi ku peringatan Maulid. Mugi-mugi sadayana jalmi nu hadir dina ieu wanci payus mungguh Gusti di dunia urang jadi jalmi anu sajati, mugi-mugi di akhirat kenging syafaat ti Kangjeng Nabi. Kurang kompak amina. Pokona abdi mah sawe ibu nu hadir ngaji tong ngobrol tong nyora salagi abdi encan dia ngajak nyora. Dan ketika aya bahasa abdi kadituna jadi doa, mohon abdi hoyong diaminan ku sarerea. Siap? Siap. Awas. Lahir Nabi anu mulia ngajadi sajarah anu utama diperingati dijadikan hiji agenda dina tiap tahunna. Kalabat ku Ibu Haji Dais travel DMW wisata Dais Mandiri wisata dina waktos ayeuna ieu acara diselenggarakeun bahkan ti kamarina ka abdi nelpon wae sabab ieu rencana direncanakeun ti anggalna ieu acara. Luar biasa nu hadirna katawis rupa-rupa jalma nu beda-beda kabisa jeung kaboga. Di antara nu hadirna aya ibu-ibu jeung bapak-bapak, aya para pamudi jeung pamuda sok sanajan dina ngaji kurang pati kacara. Ngan hapunten ka panitia terutami ka Ibu Haji Dais sakulawarga. Tepikeun ka ayeuna geuning cai teh encan aya. Eta si bapak nu neangan cai meningkat leila. Moga-moga hirup di alam dunia kumlendang urang sadayana diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Nu dinten ayeuna sami aya nyawa sing payus mungguh mantena ku jalan ngaji ayeuna di dunia urang jara di jalma anu bagja bari tarakwa. Moga-moga sadayana nu keur ngaos ayeuna dijantenkeun ahli surga. Amin. Tah geuning tarojol kakarek aya mejana. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Lanjut ibu lanjut. Teraskeun. Uyos dugikeun ka lohor. Pamikeun ka jam 2. Masya Allah. Udah mah cantik, udah mah garaya, udah mah acukna meningkat sagara rinding. Ieu diajak ngaos tepikeun ka jam 2 ge siap. Berarti ibu-ibu raresep ngabohong. Alhamdulillah. Tarajol cai meningkat leutik. Aduh, ari panggung di Kemangan. Ari panggung meningkat mewah kumaha ya Haji Dais ai cai meningkat leutik. Ini air putih, mereknya Majlis Ar-Roh. Air doa dan sholawat. Mata kita air doa, bener gitu. Lamun ibu ayeuna gaduh keluarga nu kirang sehat, geus ayeuna ditamaan ka dokter teh cager wae, tasok mawa cai nu kieu nu herang, dibikeun ka kiai ka ustad hoyong pangdoakeun. Abdi gaduh pun anak teu domang, abdi gaduh caroge kirang sehat. Matak mah Haji Dais pun teu ieu teh saha nu geuringna. Kapan ngasongan ieu ka abdi saha nu teu damang, saha nu
nu kirang sehat abdi nyuhunkeun namina ngaran jeung binti na sing pugu da abdi mah jelema cager dan ngan abdi teh kurang cager namanya teh tunu perjalanan teh pun dan ibu taya urang Sukabumi di dia abdi teh wangsul tika daerah kecamatan Cikmas Kabupaten Sukabumi abdi teh di Cikmas tah nuhun abdi teh wangsul acara di Cikmas wios teh naruskeun oge geus genep hari abdi teh ibu petualang ka ditu ka dieu teh acan wangsul wios teh naruskeun oge tunduh ieu teh asli tunduh tah ieu tunduh mah da moal hade kuno diobatan kuno kieu tah eta kunaon ibu di mana atuh ayana gening kopi eueuh wae datang kopi di manakah kini jangan kau sembunyi tampakkanlah diri kami sepi menyendiri berselimut sunyi tanpamu oh kopi. Tidak usah merepotkan, saya gak mau merepotkan ibu-ibu karena saya tidak ada arti apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran. Lanjut teteh lanjut. Pun keriweuh maji dais neangan kopi. Aduh, Bu. Salawat berkah kasalamatan mukja salamina dicurah limpahkeun ka paduka akhir zaman buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka kulawargina ka para sahabatna tabiin tabiatna dugi ka urang sadaya nu janten umatna mudah-mudahan sadaya nu kumelendang di alam dunia urang nu miharep kana syafaat Kangjeng Nabi jaga di yaumul qiyamahna barokah ieu pangaosan dikumpulkeun ayeuna ku Haji Dai sareng panitia sadayana hakikatna urang ku Allah Subhanahu wa taala dikumpulkeun ayeuna mudah-mudahan urang ku Allah dikumpulkeun jaga di surga bari kenging syafaat di Kangjeng Nabi anu dipika cinta amin ya robbal Master of Ceremony kaharti henteu paingan ngahulang oloho da eta teh punten ibu upami ngarah dibahasakeun mah Master of Ceremony teh lain bahasa Sunda tapi bahasa Inggris. Sementara ibu-ibu 90% asli yang hadir teh mual bisa bahasa Inggris. Bener? Terang ibu Inggris. Oh, abdi mah mekel kuncina dina mobil. Kunci Inggris. Bahasa Master of Ceremony eta teh bahasa Sunda sanes, bahasa Indonesia lain, tapi kalimat Master of Ceremony adalah bahasa Inggris. Naon artina mun aki-aki nini nyebutna protokol. Antara PMC pengatur acara ngan abi rada gaya kapan gitu barokah kopi barokah bahasa Inggris mah tehnya datang ujung buhun ya teh jauh atuh jeung permintaan minta kopi trojo enteh kumaha ieu teh pun jadi pasing sangkieu nah ieu herang doi Gusti berarti tiluan nu gering teh ieu tilu nu gering teh tilu dua madina gelas nu ieu madina ieu berarti tiluan hapunten ieu teh penyiksaan keur panitia bet atuh ka abdi mere bolu ieu rek kumaha nya ieu mah huap ieu nyekel mik punten di mana-mana tara aya nu ceramah bari ngahuap punten Bu Haji nu kieu mah sanes di kana mejakeun mangga teh ayeuna persiapkeun keresekan kanggo dibahankeun cici tak geuning kopi nuhun masya Allah nuhun teteh wartoskeun ka Haji Dais alhamdulillah berkah tunu abdi hilang ngan asli abdi teh budaya teh acan sarapan
Asli dah atuh mah nya kudu bohong mah aja. Ieu teh abdi teh rada leuleus tuh teh tanagi teh kirang. Tah biasa mah ari tanagi kirang mah ieu teh kirang cairan tubuh punten Mah Haji Dais damangna teh ku Pocari Sweat biasa. Atuh nah ada cek medis pengganti ion tubuh cairan tubuh teh Pocari entah eta. Oh, tara di matara susu. Tara susu itu bukan untuk kaum Hawa, untuk kaum bapak. Sok ibu ajaran bu, salaki geus goreng adat, salaki geus leuleus, dijurungkeun salat teu wae daek ka masjid. Da moal hese teu kudu ka warung bu. Teu kudu heuh gitu. Solusina teh ku ibu kudu loba dibere sumanget lain susu. Teu eling. Salaki tara salat berjamaah kala dibere susu. Atuh boro-boro kala berjamaah dititah ke kala ngagengel di ieu mah. Eli. Mah Haji Dais kumaha jamaah teh kararieu. Parah ieu mah dibawa ke Mekah ge moal bener ya. Bu, amang awe ku ibu buktoskeun ke. Ibu pamisah ge ibu di piurang berjamaah bagi berjamaah gerak ka masjid geus salat lohor ieu teh geus waktuna subuh ya gudang. He ku ibu teh kan dibere susu asli tah. Kala ngagantel sal gitu. Sumangetkeun. Tah, ieu mah kakarek calengkeung. Batur geus repeseur ieu kakarek calengkeung. Teu beda jeung eho ieu. Cicing bunuh teh hayang seuri tong maksakeun nya. Da ari keur ngaji mah ulah ningalikeun ka pusing lah peupereun di imah loba kabingung atuh nya. Bener teu? Oh kitu mata keur ngaji mah ulah kieu we. Jiga nu kuuleun. Ngahuleum teu parargu meuni kaciri loba pikiranna teh. Meskipun di imah loba masalah pun ten keur ngaji mah kudu loba sedekah. Baca teh seru-seru. Lain salah wae kaliru eta teh. Yo, ari kudu apal ibu bisa ngabedakeun salah wae jeung kaliru. Ari salah wae mah mutlak teu bener tah salah wae. Ari kaliru maka kesalahan nu teu dimaksud. Heuh da euceut teh lain kitu maksudnya tapi da jadi kacaletot kitu. Eta teh kaliru. Bu. Siap keneh? Siap. Nu dihormat kersana pengatur acara geus nu tadi master of ceremony protokol. Wabil khusus Mah Haji Dais selaku sahibul bait, sahibul walimah. Da itu walimah ngayakeun acara judulna Maulid Nabi. Mah Haji Dais keluarga besar DMW Dais Mandiri Wisata. Cenah geuning kamari mah Farhatul Qulub. Farhatul Qulub masih kena aya. Janten Mah Haji Dais memang luar biasa. Sok Farhatul Qulub dilereskeun ku Neng Indah ku putri tercintana Mah Haji Dais gaduh deui DMW Wisata. Mangga ibu bade ka Haji Dais ka DMW mangga ngan panggitan betah we geus karot ke bajeng kolot deui nya cenah. Muun numora jeung numora deui ada anu geus parompet ge mah nya rompongnya lelepet. Meningkil eta jeung nini deui. Muun alhamdulillah tos 2 kali keberangkatan di DMW bahkan kamari Mah Haji Dais teh nelpon Neng gaduh nomor caroge men teu naon Bu Haji Dais teh tara-tara nanyakeun sion-sion teh hayangeun ka salaki abdi kitu. Ya kamu ibu meskipun saya berat hati ternyata ulah goreng sangka baca kadang mah pasti kan nomor pun lanceuk caroge makan standby di Mekah. Ayah nelpon Bi ada apa Mah Haji Dais katanya minta dihandle di Mekah. Masya Allah alhamdulillah kamari keberangkatan pun lanceuk tiasa ngiring ngabantos kanggo DMW
Dais Mandiri Wisata. Mungapunten mama, kamari teh nemu tahu pernah sanes caroge, sanes pun lanceuk terus di handle ku travel El Haromain nya aya rerencangan pulanceuk namina Ustad Sodik dilereskeun anu DMW teh. Alhamdulillah kamari sakulanceuk siap cenami bilih Mah Haji Dais memerlukan mah selagi abi mampu, tapi hapunten mama da pun lanceuk mah teu gaduh modal mata koyang we modalan heula. Modalan teh bukan modal salah ke abdi maca. Mun alhamdulillah kalau tenaga apapun yang pun lanceuk bisa mampu insyaallah untuk tamu Allah pasti bisa melayani karena ingin berkah dari para tamu-tamuna Gusti Allah sareng para tamu-tamu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pokoknya mah doa yang terbaik kanggo Mah Haji Dais, kanggo DMW mudah-mudahan tetap jaya lebih berkah. Amin ya robbal alamin. Nu dihormat ibu-ibu sadayana nu saratia Notara Wadu ngaos ayeuna ibu judulna bilih abdi lepat teu aya judulan. Aya ge kemang ece pun biasana sok terpampang sepanduk di belakang tapi yang mah teu aya tak kudu kieu ece bade muludan bade rajaban bade nikahan bade hitanan jero-jero nama pangajian sabab urang dituntut ku Allah untuk melaksanakan tolabul ilmi. Kunaon ibu kudu ngaji, kunaon kudu boga pangarti. Ibu pulang anting ka Mekah, duit ayeuna dikorbankeun, ongkos nu mahal nu murah dibayar, belaan ngajual sawah, tapi teu jeung elmuna, tapi teu dibarengan ku elmuna. Naudzubillah mardudatun la tuqbalu. Ibadah sholat ibu, haji ibu, puasa ibu, apapun ibadah nu berhubungan jeung Allah teu jeung ilmuna moal ditampi ku Allah. Naudzubillah min dalik. Makana urang ayeuna ngaji ami meunang pangarti ieu syariat ku tolabul ilmi ku ngaji ibu meunang pangarti sing bisa ditampi ibadah ibu ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mapai jalan kurang kompak sok nu tengah nging ngalamun wae. Mang Aang lupakan dulu da ibu teh keur mikiran Mang Aang da teh Aang Suran lain Aang Haji Aang Suran. Muun Aang Suran kapan nu geus kolot kieu mah moal aya ratu cinta mah moal geus kolot. Ibu makar kieu geus kolot kieu mah ieu teh keur Ratu Tempo. Yuk mapai jalan ngajugjug kapangaosan. Ari ibu ti lemur ka dieu teh pan boga tujuan rek naon? Anu atuh ka lemur deui. Sok balikan deui teu kaci. Mapai jalan ngajugjug karasa capena dangango kendaraan. Ibu punten upami tinu jauh pasti ibu nganggo mobil, tinu tebih ibu pasti nganggo motor, tapi punten ieu bilih aya tatangi nu caket di dieu aya nu leumpang, aya nu mapah, aya nu jalan kaki tanpa naik motor, tanpa naik mobil, semua berkorban karena pengajian. Nu tebih komo di Sukabumi naik mobil asli eta mobil teh teu dibensinan ku Mah Haji Dais. Tah nu rombongan punten ibu teh menekat belaan ayeuna baju seragam meuli heula belaan nganyuk heula. Da eta teh henteu di ongkosan henteu ku Mah Haji Dais teh henteu teu di bensinan da mobil nage nu batur teu di ongkosan ibu. Ternyata ibu ge nu leumpang teu diberi duit. Bener teu? Bukan bu? Bukan, tapi punten ibu kana ngaji mah segala hal sesuatu yang kita lakukan untuk berangkat karena pengajian mual aya nu mubadir, mual aya nu mubah, justru urang idit ngaji apapun yang terjadi ngalengkahkeun kaki jadi ibadah. Kompak bantu leumpang kana ngaji suku dilengkahkeun jadi ibadah. Oh awas, nu teu nyora awas. Leungeun dikepatkeun kana pengajian mah kepat leungeun jadi ibadah. Bujur diuk ibu didiukkeun hakikatna ku Allah, bujur diukna dina ngaji mah jadi ibadah. Nundutan cek saha? Sok jawab eta ibu ti mana? Menak habis nunutan jadi ibadah. Heula
abdi mama santren ibu punten can pernah aya ustad jeung guru ngaji nu nyebut keur ngaji nunutan jadi ibadah. Bu, tang bora-bora ibu nunutan nu bentak can karuhan mata kapunten ibu tujuan samakan bisi aya terselip dalam hati terselap dalam dada ternyata ibu ini tadi ayeuna lain rek ngaji tapi aya nu ini tadi ayeuna panasaran hayang ningali abdi. Aya nu kitu? Aya. Mata punten ibu mun hayang penasaran hayang ningali abdi tinggal aya dina YouTube atuh. Ibu karunya jabat jauh, jabat teh di bensinan, jabat teh di ongkosan, nu lempang jabat teh di buruhan, eueuh nu mere duit, ibu ka dieu mubadir lamun karna hayang ningali abdi. Yuk tujuan sing sami mending niat bade tolabul. Ami dosa ku Allah dihampu. Oh. Salatullah salamullah ala toha rasulillah angkat sorana salatullah salamullah ala yasin habibillah aminan mahajida isareng jamaah ning waka sanes doa eta mah teu kada amin teh heula pan acan doa na ge namanya nyebat nami mah haji dais nu bade didoakeun. Sanes ari ibu teh jadi ternyarana mungkin ieu teh taruduh henteu sok itu nu di tukang punten Bu saya mah tidak melarang bisi ibu nunutan ulah kalah nunutan mending sarewe sing ti berami betah abdi mah teu nyarek mangga jamaah mun keur ngaji nunutan wajar sok bantuan jamaah mun keur ngaji nunutan wajar komo ti Sukabumi jauh ayeuna di dieu kalah nunutan wajar ngan lamun abdi keur ceramah di panggung nunutan eta mah kurang sare nyebut kurang ajar ya pang sisina ada kaciri atuh jaba pang sisina jaba pang hareupeuna jaba pang tarikna sok rek teu kaciri kumaha nyebut kurang ajar eta iya di antara jemaah nu edan teh nu ieu kakarek abdi mah demi Allah ku jemaah disebut kurang ajar bener ieu mah kena diruqyah yuk ayo balikan deui majida isareng jamaah mugi ku Allah ditambih-tambih barokah amin doana mugi diijabah ibadahna istiqomah amin ya robbal tari kolot bojong kaso ka pasar mawa rancatan beki kolot awas ulah beki ngaco embung salat sabab itu kewajiban kita cicing di negara Republik Indonesia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanajan Kangjeng Nabi teu aya di Indonesia tapi lemur Nabi mah di Arab Saudi ngan sarua ciptaan Allah. Siapapun ibu yang diciptakan oleh Allah, ibu cicing di daerah negara kekuasaan Allah di Indonesia geus merdeka, omat ibu tong ninggalkeun ibu kudu bisa ngajaga 17 rakaat. Benar lain Agustus. Itu nu di tengah nyebut Agustus. Cek abdi gak ieu kabawa virus tinu hareup. Tinu nyebut kurang ajar ka abdi. Kalau ditu katepaan nyebut 17 Agustus. 17 rakaat aja. Sol lohor sabaraha rakaat, asar sabaraha, maghrib, isya, subuh. Jangan engkau tinggal karena itu Allahul kafi rabbuna aqsadnal kafi wazadnal kafi alikulil kafanal kafi wa ni'mal kafi alhamdulillah. Repotnya jadi petani kalau sholatnya dilali-lali mentang-mentang waktunya tandur sholatnya diundur-undur. Repotnya jadi pedagang kalau sholatnya digampang-gampang mentang-mentang dagangnya mahir sholatnya di akhirat.
Repotnya menjadi supir kalau sholatnya di akhir-akhir, mentang-mentang banyak penumpang, sholatnya di gampang-gampang. Allahul tarikan mun keur ngaji kudu jempe pena unggul bantuan. Mun keur ngaji kudu jempe, ulah bari ngoprek wae tarik komo bari kalah tibra sare, awas digonol kelong benar cicing tong protes ibu, abdi mah kumaha lempeng na huntu we. Nu penting mah jadi doa ti sadayana. Nah iya geus katepa anu belah dia nu beh katuhu, geus goreng sangka teh abdi. Punten ibu demi Allah abdi mah ka dieu teu niat rek neangan duit, da abdi teu leungit duit. Mun ari jalmi mah normal, gaduh kahayang, gaduh cita-cita, keinginan abdi wangsul ti dieu sugan jeung sugan, balik ti dieu teh jadi nama-nama dulur. Karena duit deui. Karena abdi mah jeung Mah Haji Dais tos kenal, geus asa jadi dulur baraya. Ibu ayeuna papayunan payun jeung abdi di harapan kuno aredan jadi baraya. Alhamdulillah. Tasawur Kangjeng Nabi berkah silaturahmi seueur wargi loba baraya. Abdi wangsul aslina moal hese narima amal kasayan. Jang naon ece amplop. Teu butuh abdi mah. Ku eusina ge punten Bu geus maot mah teu butuh. Bener teu? Da maot mah moal mamoa amplop. Maot mah moal mamoa harta. Betul? Mah Haji Dais gaduh ibu kamarina ibu nangakeun nganturkeun putrana dicanak Mah Haji Dais nah henteu. Ngan Mah Haji Dais ibu natos aya di lambarja bagja ninggalkeun dunia diantarkeun ku putrina anu solehah saha buktusna Mah Haji Dais. Ibu ge geus maot mah kabeh ditinggalkeun dunia mah harta naon rek dibawa maut kecuali satu eueuh deui nu bakal dibawa maut ku urang iwati amal urang dan nu maotna oge urang sanes soleh. Nah ari ibu kalah jigjig mawa amal soleh engke soleh mawa nu saha mun maotna atuh kudu areling ari ojo urang maot tuh dibawa amal batur nu soleh engke soleh maot ngegel curug teu mawa amal da amal dipopos eta nu dicanak mah amal urang ibu. Berarti urang hirup di alam dunia rek maot persiapkan amal urang teh nu kumaha nu sae cek Allah dipayun Allah nu hade. Ulah sombong ulah balaga hirup di alam dun, lain tempat sombong lain tempat balaga segala rupa gede bikin ku Allah. Mainnya bahasa syahadat dibaca we asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Eta teh kalimat syahadat tapi ibu teu bisa malik nanya ka diri tina kalimat syahadat. Bacakeun ka diri balikeun tanya syahadat nu nyiptakeun urang, syahadat nu hirupkeun urang, syahadat nu rek ngamaotkeun urang, syahadat nu ngakitu-kieukeun urang di dunia. Palesatkeun ka ditu tuh kaluhur eueuh deui kieu na urang iwati kagungan dat Gusti Allah. Kabeh genan dicanak ku Allah inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nu make baju seragam kieu sarua ieu teh kagungan dat Allah. Ibu nu make tiungna beureum jeung ayeuna tiungna ungu sarua nu make baju hideung ge kagungan dat Allah. Dunia nu dat Allah, harta banda jiwa raga nyawa nu dat Allah. Mata tong sombong tung balaga eta teh titipan ti Allah. Ieu mah keur ngaji kena-kena ayeuna geus ka Mekah puluhan kali disebut haji kakarek ngaliuk tadi disebut haji mahal cenah ka Mekah teh 40 juta. Lain mah disebut ojo teu ngaliuk teh ojo hajah ieu teh bedul. Punten Bu pakat haji eta mah punten Bu sakadar ayeuna babahasaan urang bisa dijieun kedok teu saeutik anu geus minang ka Mekah bohong nama terus-terusan. Betul? Teu saeutik ibu ayeuna ka Mekah minang tapi koret mah anger wae. Aya nu kitu aya? Aya di dieu haji koret aya. Aya nu beunghar sombong aya? Tah
tong aneh nu ngajawab aya teh nu ngadonglelekan harta batur eta teh. Batur mah maren leut ibu sombong teh geus jadi haji. Leung maren batur mah sombong teh boga perhiasan dina pada doraka ge aya keneh sombongkeunana. Ari ibu ieu Gusti kana boga gelang hiji baringan ukur 2 gram aya we gagaro deukeut eting geuleuh. Da aya nu kitu teh aya. Segala diomel ini karena pengajian bulu dan milu udunan hantu ari snack hayang 2 gerak. Da aya nu kitu teh aya. Aya tuh jalmi lagi di tukang dilipen mah ceuk. Nah, udah kena disombongkan semua harta titipan, dunia titipan, pangkat dan jabatan titipan. Kenapa kita suka sombong dengan titipannya? Benar? Motor digandengkan kenal pot kena kena motor ninja, menikat balaga juga gede tanaga. Allah podol sero, manaja dina motor ninja, leungeun menikat gede tanagana, make tato lah di udag suang mah eleh anggar. Bu, bahasa yang tidak pantas kita keluarkan tinggali anak zaman ayeuna anjing. Ari jajan cilok. Naon nu kudu disombongkeun semua titipan innalillahi jalma korete meregehe hare semere hayangna embung sidekah ku sababnya mening dan imah jengaga desa tekaci sawah lega hirup telila jaba encan merek maweh kabatur jeung ka tetangga jeung ka baraya geletuk maut mati heula dunia ditinggalkeun emas dikantunkeun kongkorong panjang ditinggalkeun milik salaki dipake kawin deui sing mikir kadinya bu mata abdi mah lain teu hayang boga kongkorong demi Allah teu boga lain teu boga duit maksakeun maka duga meuli da ayeuna ge bakal menang ti Haji Dais ngan meureun mikir 2 kali tinggal di Haji Dais nganggo perhiasan dan tidak. Karena apa? Tujuannya bukan itu untuk hidup di alam dunia. Persiapan amal sebelum datang ajal. Abdi mah ibu sok sieun kabayang meureun ku ibu ngaji teh capek ngacaprak di payun ibu teh lain ayeuna enteng tuluy abdi dibere duit kumaha Haji Dais dibelikeun kana kongkorong kakarek saminggu geletuk modal bade kumaha nasib ka kongkorong kapanggihkeun ku salaki atoheun kawin deui mas kawinna kongkorong eta wadang ceramah di Haji Dais coba awewe nu dikawin ku salaki teh si Besti nu aya dina grup WA amit-amit pertemanan yang menyakitkan sok tayo para besti-besti lah ojek kita baru gak besti komo anu wanita sosialita mah aduh unggal poe minggu teh senam jeung si Besti aduh mau dipamer kasih Besti boga kongkorong terus sakara-kara maut mati heula salaki kawin deui kasih Besti eta nyam persenam mas kawinna kongkorong na na odo bela men kasihannya cowok rungkat Besti hirup kita mah aduh di dunia sangsara di akhirat merana cilaka na odo bela men bu mantap persiapan amal sebelum datang. Apa amal yang pertama ibu yang Allah manfaatkan luaskan di lapang kuburnya di alam barzakh na dicangkeun satu tina sedekah jari apabila anak manusia telah pergi ke alam baka tutup sudah semua amalnya kecuali hanya 3 perkara. Semua insan yang bernyawa ieu nu hadir ngaji ieu teh anak jelema ibu teh dikandung dilahirkeun teh tina rahim indung urang geus maot berarti urang ge nu jadi anakna bakal maot betul? Bu ibu saha nu bade maot abdi ge sami baca komo tegas kolot umur mata lami bayi masitin wasapin antara 60 tahun jeung 70 tahun mata teteh punten bisi ayeuna tos 58 tahun meureun sataun deui nu paling tos 60 tahun sapoe deui wah abdi bade iraha duka ada umur manu Allah duka ibu nu maot manuti payun duka abdi nu paneuri duka sabalikna abdi nu ti pangker tukang son nu ti heula jung mang tukang son mumpang loba warga jamaah nu keur ngaji ayeuna diijabah doana mang tukang son mudah-mudahan ka surga bareng jeung salon-salona cek araya Siti Khadijah tinggal ibu pun terjanda kaya seperti Haji Dais ngan peda benten aya Siti Khadijah mah 40 tahun usia nak nikah kakang jeung Nabi usia seberapa tahun 25 tapi usia Siti Khadijah 40 tahun
kecantikan Siti Khadijah mengalahkan kecantikan wanita-wanita nu aya di Bandung, di Sukabumi nu umur 15 tahun balas gelis-gelis na Siti Khadijah. Hari orang tingali kakare 30 tahun dia geus keriput. Salaki gagal bingung ningali pamajikan teh. Malam Jumaah bare tosok dikekepan, ayeuna mah ningali pamajikan teh kana ditapakuran. Salaki menit eureun melong. Ya Allah, geuning pamajikan teh mirip Kunti. Kutang pegat talina sabelah dipake keni. Susu ditoel menit toya-goyang. Dibawa nangkara kala juga ceplok nok nampuyak. Dibawa ngarengkol kala keplok ya Allah. Dibawa nyangkere kala bahe Gusti. Dikenyot kala nyelapna huntung. Syukuran kana hitung-hitung ejal masuk urat tuh. Ibu kayak punten dah bu, upami ngaran di jurung nafsu mah ningali salaki punten bu ya Allah. Salaki teh tingali dulu ganteng, dulu kasep ayeuna kumaha? Jika opak bubuk, suku jebrang, untuk koneng, sare boro-boro hayang ngadeukeutan kala keong ningali sare salaki meni calangap, jeung kerek jeung bau bari huntu. Kenapa ibu bertahan dalam rumah tangga? Kenapa ibu bertahan dalam ayeuna pernikahan? Sabab ada modal kasih sayang. Ku cinta mah geus teu aya cenah naon cinta. Betul? Matak salah niat ibu mah cenah neng ka budak teh. Cenah milih salaki teh nu kasep. Teu butuh nu kasep. Baheula salaki ibu kasep kumaha ayeuna beuki kasep dan teu. Beuki kasap. Benar. Oh, bagi kasep. Berarti yang kita butuhkan adalah suami yang bagaimana? Jujur, tanggung, gede syukuran ibu ke Allah. Mun ku Allah dibere salaki ayeuna nu gede kan kanyaah becek. Tak iya. Heeh, becek. Amin. Tak iya grup ieu jeung grup eta tah. Numpang tuh dah ngedang satecan. Buat gede nu kitu. Jung ka Mekah ke urang Arab yang gede nu kitu mah. Yang naon gede nu kitu. Da teu guna da lulus teu bisa dipake jang naon. Gede kanya sama Rasul ke kaboja teh gede perhatian, gede kanya karena wanita bukan untuk disakiti, wanita bukan untuk dihianati, wanita untuk dihormati dan dihargai. Mata pamajikan teh kudu boga salaki teh nu gede kanya. Lain gede nu kitu. Aku mah atuh majida es kumaha nu sangarupan teh arang edan kieu. Sieun abdi mah. Sieun balik ka bawah GR aca. Tak iya dan grup nu harejo ieu. Nyebut gelo. Kalau pakai seragam kami teh sopan nyebut gelo. Pokokna masalah wae nu nyebut gelo mah kudu dicekel aja. Beubeujeuh ulah dicekek bisi pae. Nah. Ibu Siti Khadijah cerdak kaya tuh sombong teu balaga. Kemanakan harta Siti Khadijah setelah nikah sareng baginda Nabi? Semua harta Kang Siti Khadijah dikorbankan untuk membela agama. Mentak abdi mah kitu teh. Aslina da kadang-kala masuk da urang teh hirup teh hayang bahagianya. Hayang segala sesuatu yang kita inginkan, menukul dibeli hayang kabeuli gitu. Tapi bukan untuk itu di alam dunia. Sakabung mah pun biang teh tadi ge ni kurang semen, ni kurang kesik, ni kurang batu. Cek abdi teh cek nafsu iraha atuh urang boga baju alus meuli ladang ngaji. Hayang we kudu meuli semen deui. Sakabung masuk aral. Tapi dugi kalau rompok cek pun biang bayi diusapan punuk tong nalangsa tong nyebut capek da dunia mah tempat capek lain tempat senang dunia mah tempat capek tempat riweuh diuji ku Allah sina capek diuji ku Allah sina riweuh tak engke ladang riweuh ladang capek senang na kurang di alam akhirat di alam barzah tong ka amin da sodakona diencan mah amin we eta dugi kalau rompok teh mama aja teh apuntennya abdi mah teh nyana kacis ngaos teh ulah nyebut kitu saur pendidikan teh tuh tingali santri kaluar ti tempat bangunan anu meunang capek nyai ngaji
betak kaubanan hati teh reang nalaran alfiah reang kertahfi dibuker maraca Quran tadarus anu tas berjamaah keluar ti masjid keluar ti mushola mun awewe da beda ibu pameget jeung istri keluar tina tempat anu meunang ngabangun urang ladang kesang sorangan tanpa ada minta nol abdi mah demi Allah haram pun biang mah mun boga pasantren meunang proposal ka pamarentah ngajukeun teu meunang doraka haram matak betah alhamdulillah salaki mah lain deui tadi kuku kudu meuli geulang mung leuweung Haji Dais mah maot na carogena ti payun nah ari abdi bisi ti heula abdi kumaha sok ibunya ulah kor ulah pandit jadi wanita soleh ibu temukan dunia temukan harta atau pedit ku bahasa ulah sing bisa ada bahasa mah teu kudu meuli ieu mah hareupeun salaki jumetat jumetut pelotat pelotot bahasa sosoro popolot ulah kitu salaki mah udah geus kolot cenah salaki lagi komo geus kolot salaki geus aki-aki ku ibu kudu jadi pamajikan kudu loba dicintai sepenuh hati namun dicium lecet aja salaki dicium wae mah amit-amit kakareng abdi memangi jemaah nu kieu dicintai sepenuh hati aja sayang salaki geus aki so wanita solehah mah payun salaki tawaran ibu ladenan kaula jagalah suami ridhonya suami ridhonya ibu kalian jauh-jauh di Pelabuhan Ratu di Sukabumi aya izin salaki teu aya henteu rek ngaji rek puasa sunat pun bu cacak rek ngaji rek puasa sunat kudu aya ridho izin salak tuh cacak puasa sunat komo unyak anyuk pesen paket online da aya nu kitu teh aya COD kapal kasalaki teu bebeja dosa bu jagalah suami jangan kau sakiti ridhonya suami ridhonya jagalah suami jangan kau hianati tangis murkanya suami murkanya ilahi mun salaki eker pusing pamajikan ulah rungsing mending buka kutang jeung samping asongkeun bujur jeung pingping mun salaki hayang nyanung wayahna kudu didukung teu bisa diembung-embung dan ngorak geus melenung naudzubillah kimeng mata kasalaki mah kudu bear budi saya marah mai ulah jamedun ulah jamot ulah popolot ulah poporong ngo salaki payunan ibu komo uih ngaji ibu teh kudu daek ngadang danan diri dangukeun obrolan salaki lain ngadangka makanya balik ngaji ti Haji Dais ibu datang ka imah jadi edan cek salaki beduh cenah eta pamajikan balik ngaji ngalawang patong geus kieu cek salaki na teh anjay ditu aya bakakak hidung nya hidungnya tutung amit-amit baca sak shalawat deui salatullah kompak sorana ala toha rasulillah salatullah sallallahu ala yasin habibillah kunaon urang kudu maca shalawat sabab urang ningalikeun mahabbah rasa cinta ka Kangjeng da moal aya dunia moal aya Indonesia moal aya Allah nyiptakeun dunia ieu lamun Allah teu nyiptakeun pertama nur cahayana baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam satu kali ibu maca shalawat ka Nabi siapa yang akan memberikan rahmat Allah yang akan memberikan rahmat ku hiji sakali maca shalawat 10 rahmat nu ku Allah dibikeun tong ka amin da maca shalawat lagi encan kapan kakarek sakali aja teh 10 kali ibu maca shalawat 10 rahmat nu ku Allah bakal dibikeun kana maca shalawat 10 kali maca sholawat terlalu sedikit 100 kali ibu maca sholawat ka Nabi 1000 rahmat nu ku Allah dipasikeun komo lamun 1000 rahmat nu bae 1000 kali maca sholawat ibu tong boro-boro 1000 rahmat ku Allah nu dibikeun ka jalmi nu maca sholawat surga na dipasikeun ku Allah keur jalmi maca sholawat luar itulah kemuliaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cinta ibu kan Nabi Muhammad sing kompak cinta henteu
Ibu cinta ka Pak Haji anu tadi moto abdi teu? Kawan Pak Haji na? Musibah ya Pak Haji ya. Awewe sakilobana nu cintaeun. Bo, tebi ibu ti bumi ka dieu bari jalan kaki, ibu nu ngongkos ayeuna nyalira, nu ngabensinan motor nyalira, lain peda kapaksa ku Haji Dais tah dalam hati, dalam dada, karena kita kekuatannya gaduh rasa mahabbah cinta ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Mugi Kangjeng Rasulullah kersanya bat abdi sadaya dipayunan Gusti Allah sing janten usul sadaya. Mual aya nu tiasa nyepatan jaga urang nuju mempertaruhkan antara dosa urang nu gede jeung nu leutikna dina hari terjadina kiamat. Ternyata nu bakal nyepatan di antara sekian banyaknya nabi hanyalah baginda junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad wafat, Nabi Muhammad ninggalkan alam dunia. Komo urang jelema nu loba dosa pasti urang bakal maut. Orang kaya, orang miskin, raja-raja mati, rakyat biasa, Bu RT, ayah Bu RT, nu mana Bu RT? Oh iya, Gusti Bu RT, di mana-mana geuning ngaran RT teh bargangnya. Nya da kieu ka kaleutik da di RT teh, kaleutik untuk gerenut. Kunaon geuning RT sok kaleutik awakna sabab ngaran RT teu jauh tina singkatan RT ripuh teu puguh. RW ripuh wae. Tapi ustad tinggal ibu awak subur. Namanya ge ustad atuh da, ustad usaha tara anak deres. Mata ibu ge lamun gaduh minantu mah mending kene ka santri ibu calon kiai calon ustad. Karos ku abdi gaduh minantu santri mah ya Allah berkah genah betah. Bisi ibu teu percaya sok we cobaan. Boga minantu santri mah moal hese. Mitoha koret di rukiah gampang. Mitoha goreng adat tinggal di adanan. Santri mah teh harares. Doakeun Bu RT mudah-mudahan ditampi iman Islamna Bu RT. Lain can maot teh urang ge bade maot. Ngadua ka Allah minta keur hirup maot hoyong husnul, hoyong ditampi iman Islam. Ibu maot husnul khotimah ditampi iman Islam bag jadi akhirat wasilahna gaduh naon pahala tinu tilu rupa. Hiji tina sedekah jariyah, dua tina ilmu anu manfaat, tilu tina doana anak anu soleh. Doakeun khusus kanggo Haji Dais putra putri putu mantuna sing saroleh sadayana. Ibu ge tong bangganya gaduh anak jadi polisi tapi teu bisa ngaji. Tong bangga gaduh anak ayeuna bisa nyanyi juara kahiji tapi teu bisa ngaji. Da geus sakarat mah ibu bade wafat, moal butuh ku anak nu jadi polisi bari teu bisa ngaji. Moal butuh ku anak nu pinter nyanyi sanajan juara kahiji tapi teu bisa ngaji. Butuh mah ku anak anu bisa ngaji sabab urang rek ninggalkeun alam dunia, rek mayun ka dapal Gusti hanya satu butuh bacaan Al-Qur'an jeung talqinan. Ti saha nu nalqinan? Lain ti kiai, lain ti dulur, ti baraya nu maslahat tepikeun ka akhirat, tepikeun ka kiamat ti anak anu soleh. Meni bangga anak bisa nyanyi bari juara kahiji ibu keur sakarat. Cek budak teh mama aku persembahkan lagu yang terakhir. Da moal kitu. Tapi budak nu bisa maca Al-Qur'an cek budak teh Yasin. Sok tutung Allahok bantuan gerak. Inna kalaminal kun heungeuh sakitu. Kunaon ayeuna hirup di alam dunia ulah sok gumantung wae ka makhluk, ulah sok gumantung wae bersandar ka jelema. Hayu we karena jelema tawakal mah ka Allah, bersandar mah ke kalimat thayyibah la ilaha illallah. Sok ibu ayeuna bersandar ka si Besti, keur sakarat ibu si Besti mah kabur sieuneun. Tapi lamun urang bersandar ke kalimat thayyibah, anak nalkinan cek budak kumaha la ilaha illallah. Ibu berpegang teguh, ibu keur sakarat ningali malaikat Israil nu bade nyabut nyawa dalam hati, dalam bahasa, dalam ayeuna kalimat lisan ibu ngucapkeun la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lepas nyawa ibu bagja ninggalkeun dunia diantarkeun ku anak anu saro. Mata ingat ibu, dunia anaknya dunia komo tabang saru karanya kongkorong gelang KBG dun.
Terus saeutik ibu saur keterangan la tulhikum amwalukum wala auladukum an dzikrillah. Pepejah harta banda karena dunia harta banda anak ayeuna sok loba nu jalan ka eling ka Allah teh ditinggalkeun. Gara-gara boga anak meuli bangga jadi tentara, jadi polisi, pinter ayeuna sagala na ari ngaji teh bisa dibangga-bangga. Ternyata ibu pucupar enon pudar keimanan ibu naudzubillah coplok akidah ibu ku ngabangga-bangkeun anak tapi anak teh bisa ngaji. Ibu tepikeun ka akhirat cilaka karena anak teh diwuruk teh dititah bisa ngaji. Bu, ece, area keneh, lanjut itu lanjut. Bangga dengan harta yang kita miliki. Geus maot mah boro-boro ibu, RT, gubernur, insinyur KBG geuning dan asup kana liang. Kubur, dikubur dina jero naon? Poe kenteur ibu dikubur sorangan. Tuh apaleun nu geus eta menyebut poe teh nu geus ngalaman dikubur. Abdi mah teu apal teuing poe teuing hanteu. Eta mah meuni pangtarikna poe berarti ieu teh ririwa. Mangga wilujeng siang ka ririwa. Jung ibu mah engke balik deui ka astana. Nu moekan mah dosa urang, nu nyaangan amal. Oh, ayeuna boga imah jangkung anger lah, meuni adigung geus moot maka bege dikubur dina jero taneuh, nu geulis, nu butut, nu beunghar, nu miskin, semua Allah mah tidak membeda-bedakan, diciptakan teh tina taneuh. Jadi ulah salah bu, engke ge urang teh bakal balik ka imah engke mah dah hirup keneh. Maknya balik kalah rek ngaliang. Akeun bae eta mah ti astana jung balik deui ka taneuh. Maknya ece tadi nanti imah balik ka rek ngaliang ka was jangkrik. Tok bersandar tong ka jelema tawakal tong ka makhluk. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh wa may yatawakkal 'ala jelema fa huwa ripuh. Bersandar mah ke kalimah la ilaha illallah. Yuk bareng la ilaha illallah. Kompak la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma shalli wa sallim wa barik. Tidak semudah itu ibu, tidak semudah membukakan menutup telapak tangan, membuka membalikan telapak tangan budak hoyong soleh. Tetap harus ada pendidik. Ngadidik tina naon? Ku ilmu matematika bagus, geofisika hebat, astronomi baik, tapi yang lebih pokok anak didikku pendidikan agama, terutama ka pasantren. Tapi sekarang pasantren lagi banyak dipitnah. Yang kasus ini Trans 7 bu. Terus sewajarnya kita sowan ka kiai pantes da muridna abdi ge karaos ku abdi urang teh bisa kieu teh ladang guru ngaji, urang bisa kieu boga pasantren ladang kiai nu mampatan. Nya wajar lamun urang sowan bari ngeumpeulan hitung-hitung impak sedekah ka guru ngaji urang baheula. Ieu mah dikritik apapun dikritik naudzubillah ya Allah keung alam dunia mun geus ieu loba fitnah untuk ilmu agama. Sedangkan ayeuna jalmi anak kurang didikan tina agama naudzubillah. Cek Arnold Tindi, the lesson indispensable for human being. We saw it the existence of man was impossible. The lesson was essential for solving the most complicated problem. Arti henteu sarua abdi ge henteu eta ge meunang ngapalkeun paranti pidato lumayan ti duiteun sakitu-kituna. The lesson indispensable for human being. Agama jadi penting kedudukannya, tanpa agama mustahil dunia bakal aman. The lesson was essential for solving the most complicated problem. Agama sanggup mengeluarkan solusi, satu jalan keluar dari 1001 macam kesulitan. Tong boro-boro nu jauh tina agama, nu deket jeung agama ge ayeuna mah punten banyak orang penipu. Jika nu alus make jaket padahal dia copet, sementara dia pakai peci padahal dia tukang korupsi, sementara dia pakai sepatu padahal dia tukang tipu, sementara dia pakai jas padahal dia pemeras, penghancur akhlak, penghancur agama. Mata hati-hati dengan masa kini. Ibu budak ulah diantepkeun, didik ka madrasahkeun, ka guru ngajikeun supaya budak teh bergun. Ieu mah di pasantrenkeun henteu kan pasantren moyokan. Kumaha kayan kieu cenah bobong si cocok bedul. Tuh cenah gara-gara di pasantren teh kitu kalah buduk deui. Sageuleuh abdi mah kalau nyebut santri buduk aja. Nah cenah entong cenah di pasantren masuk buduk punten Bu. Upami ngarah di emut tuh tinggal nu jadi ustadah, nu jadi kiai eta teh kabeh teh mantan-mantan bararuduk. Aslina abdi maca pun bapak jadi kiai di tahun 78 dari pasantren mah ngalaman buduk. Abdi ge bisa kieu teh ladang masantren. Maknya bisa ceramah ladang buduk.
caprak pada pasantren kan di pasantren ngalaman ternyata nu dipoyok buduk teh geuning bisa kieu tah kieu ibu buduk ge barorok di mana aya buduk barokah gagah buduk barokah sok lamun ibu nyebut buduk barokah di mana keur jerawatan tong disalapan antepkeun barokah di mana keur kaligata arakel tong digaroan antepkeun barokah Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik. Masya Allah, karena kehidupan itu pun tentu penuh dengan ujian, penuh dengan coba, dengan rintah. Mata kurang dilatih tas mulu dan hirup kudu kuat ka imanan bejakeun ka salaki lalaki masuk loba papangi jeung ranjau kehidupan lain rana emang aya rana wios rana ge nu penting ngeureuh ngaji ngeureuh ibadah teu aya rana ngeunah di mana aya rana ngeunah astagfirullah Allahumma sholli wa sallim wa barik. Emot ibu saur kiai saur ulama karena ulama pewaris para anbiya nabi tos aya urang cinta ka nabi yuk untuk melampiaskan rasa cinta ka kanjeng nabi lampiaskan dengan rasa cinta ka kiai sabab aya ulama warasatul anbiya ulama pewaris nabi maka lamun ibu jamaah nu ngaji man akramal ulama mencintai ulama pakon akromani sama jeung mencintai kanjeng nabi sok tong koret nya urang di papatahan bisa ngaji alhamdulillah ku kiai setahun sekali bere THR kiai teh sarung BHS atukeun menu KWO ge nu 500.000 Cosmos geuning merek nanya puhun aya nu 1 juta mangga loba duit mah komo alus eta teh ibu ieu mah sarung kiai teh urut tinu maot deui atuh dipekengan imaman berjamaah teh ngajungjurigan jadi we di lembur abdi mah ayeuna loba kiai jujur punten da teh kiai juri di mana-mana astagfirullah ibu sing arelinya tadi ka abdi nyebut eda kurang ajar nyebut gelo ayeuna ka kiai nyebut juri cek abdi ge punten Bu RT nya wayahna ieu infus warga nu karangan bade diruqyah mangga Bu ibu apa yang mesti kita sombongkan ingat semua titipan kembalikan kepada Allah innalillahi wa inna ilaihi sok anu bade gelarkeun sorban mangga ngan punten ibu abdi alim upami ibu sodako jariah teu ridho ageng sing ridho alit oge sing ikhlas tak punten Bu upami bade masihkeun sodako ya Allah abdi nyimpen artos ageng mah dengan ukur 500.000 sabab ibu upami 500.000 digentosan 5 juta 5 juta upami 50 digentosan 500 upami 5.000 digentosan 50 ku Allah setiap lipatan sodako dilipat gandakan ku Allah mana koso malun min sodakotin bal yazdan ngan ibu kade ya Allah tawasulkeun abdi nyimpan abdi ngeri ngabantos karena pembangunan pondok pesantren di Bu Haji di Cineam di Tasikmalaya Gusti dugikeun kasean abdi sodako abdi kakaruhun abdi saha karun ibu inung bapak abdi nutus taya di alam dunia sing janten pahala kanggo anjeunna sing janten ngocor kasihan abdi kamu anjeuna kitu tak ibu ami ibu kenging pahala ahli barja oge kenging pahala Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yuk sadayana bari maoskeun sholawat mudah-mudahan jamaah nu bade sedekah sing sarehat sadayana nu teu darama mudah-mudahan ingal disehatkeun di panyawatna digentos ku Allah ku sehat sapertos bihara bihari deui Allahumma sholli ala sadayana Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil sama-sama sholawat semangat wa nuril absari wa diyaiha wa ala wasbihi wasallim ulah bosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa dawaiha wa afiyatil
wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Berkahnya sholawat, musibah terangkat, terkabul segala hajat, lahir batin jadi sehat, diakui menjadi umat yang mendapat syafaat kelak di hari kiamat, bahagia dunia akhirat. Sadayana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Shalawat busra Allahumma sholli wa sallim. Semoga dengan berkah sholawat busra kita semua diberikan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Salatan tubasiruna biha wa akhlana wa jami'a masyayidina wa muallimina wa talabatana wa talibatina min yaumina ila yaumil akhirah. Salatullah ala toha rasulillah, salamullah ala yasin habibillah. Eling-eling dulur bantu ibadah ulah berang peting bisi nakaburu. Salatullah ala toha rasulillah, salatullah mullah ala yasin habibillah. Gusti urang sare rea Kangjeng Nabi tarikan Muhammad jenenganana Arab Quraisna bangsana. Salatullah ala toha rasulillah, salatullah ala yasin habibillah. Biyaumil akhir pamugi abdi sing amin ya Allah sareng ibu Rama abdi ngiring Gusti kasawargi. Salatullah ala toha rasulillah, wallah ala yasin biyaumil akhir pamugi abdi sing guru-guru sareng guru-guru abdi ngiring Gusti kasawargi. Salatullah ala toha rasulillah, salamullah ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi
ngaturkeun jejak kumulun kasiro kasadena jamaah warga masyarakat ibu-ibu ahli pangaosan nu ngaos ayeuna nu ngiring nyimpen sasireun sabeunyireun tabarat tabungan di akhirat sampereun urang jaga mudah-mudahan sing janten tabungan amal ibadah dipayun Allah Subhanahu wa taala. Mangga pilih aya ibu gaduh tatangi keluarga baraya kantorna nutus teu gaduh ibu rama yatim piatu teu gaya biayana daripada korban pergaulan mangga pasantrenkeun ka ditu karorompok uyos tadi oge tanpa biaya 0% teu dipungut kanggo murid anu leres yatim piatu sanaos aya ramana tapi emang tos teu mampu usaha entah sentruk apalah naon we alasanana estu ibu ramana teu tiasa ngabiayaan mangga ditampi tanpa biaya ketik we dina Google Map namina Pondok Pesantren Al Abror Kampung Neglasari Desa Cijulang Kecamatan Cineam kadeda pesantren Al Abror teh seueur ngan ibu alamatna Desa Cijulang Kecamatan Cineam Kabupaten Tasikmalaya eta serlo Google Map upami ngetik ibu dina internet dina Google Map Pak ST Al Abror Kampung Neglasari Desa Cijulang Kecamatan Cineam Kabupaten Tasikmalaya akurat dugi parkiran mobil teh ibu dipayunan pisan bumi napun adi sareng dipayunan asrama pameget asrama santri putra mangga diantos bila aya keluarga sanak baraya kelu tatanggi bila aya nu kira mampu mangga ka ditu diantos pasantrenkeun karorompo ka pasantren di Cineam lokasina Pondok Pesantren Al Abror tuh tukang kamera mada eta teh channel YouTube duka abdi hilap deui RC dakwah pami telepat mah soalna ka ditu ka dia sok aya wae eta mah kamari ngaliput nuju milad pasantren di Rorompok 41 tahun pasantren Al Abror miladna alhamdulillah milangkana tuh aya tuh YouTube itu channelna sok ibu subrek ibu uyos tak kira dietang teteh haji uyos lah keresekan melang kitu gini etang nama bun insyaallah setiap aja nu sedekah jariah tiap malam Jumat sok diriadohkeun ku para santri dipimpin atanapi kupun bapak kupun adi ditawasulkeun saha nu kantos iring sedekah jariah ka lembaga pesantren pasti tiap malam Jumat diriadohkeun didoakeun gitu mudah-mudahan ibu sarehat panjang yuswa berkah sedekah insyaallah janten tolak bala insyaallah balian sedat dengan sedekah tidak akan yang bisa menyengsarakan mual nyangsarakeun mual ngurangan rezeki balik ku Allah bakal ditambah sakitu nu kapihatur kirang langkung hapunten kasadayana hadanallahu wa iyyakum ajmain cipeujuh jalan cieurih malikupat di abonan pepeujuh pami marulih ulah upat ka awonan tuh geuning jurig manggeus riweuh nyorenangkeun kantong riweuh cengkat encan ge doa kita can tamat can doa nyakeun bae moal nyarekan da jurig masuk sieun ku doa gitu mata jurig manggeus riweuh arek doa ge geus nyorenangkeun kantong geus cengkat itu dah tapi tetulus ibu sieun jadi nu sieun ku doa mah jurig jadi lamun aya jemaah nu keur ngaji can doa geus balik ti heula eta teh ngaranna mingat maknya jurig ditiung atuh atur nuhun Mama Haji Dais berkah selalu untuk Mama Haji Dais tepuk tangan untuk DMW Mama Haji Dais keluarga Allahumma sholli wa sallim wa barik nu di tukang tekeprok jika nanu kuheureun ke Mama Haji Dais sakali deui tepuk tangan satu kali sakali tong loba-loba teuing tepuk tangan satu kali dua kali berkali-kali ajib tak kieu resepna ceramah di payunan murid TK teh kieu geus kurang geus kesel kita keprok-keprok sabab kumaha pemimpinna Mah Haji Dais kalebet ieu warga nu ngaji nage ieu teh murid TK wungkul TK taman kadaluarsa sanes taman kanak-kanak hadanallahu wa iyyakum ajmain subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.